Anak tua ayah nama gitu. Kamu nggak bunuh langsung mah, menggugurkan besi pakir. Haram nggak bunuh sarua be. Ayah nu nggak bunuh nges keluar. Ayah nu nggak bunuh di jero beting kene. Ayah nu nggak bunuh tibahanin sarua. Lamun elat namin imlak besi pakir. Tetep be pembunuh kene be nggak bunuh kene be. Haram hukum. Allahumma salli ala nabiyil hashimi Muhammadin wa ala alihi wa sallim taslima. Nomor katilu ditahan ulah kena boga anak, cukup dua saja masuk kabeh, lain kabeh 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 cukup dua emang kurang. Bayangkan coba orang kan hanya jadi karyawan, yuk atuh kan pendapatan saya disengken kan orang lah iya imah gecan boga iya motor gen kreditan kumaha lamun timbul anak deui ya. Pokoknya mah besi susah lah kak dituna. Tah eta kos kitu teh ya ngabunuh ngaran. Dilarang ku agama. Kabe larang ku agama mun sieun pakir. Azlu dilarang ku agama besi pakir mah sieun besi pakir mah. Kemudian atuh ayeuna mah kitu. Kamu ngabunuh langsung mah menggugurkan besi pakir. Haram ngabunuh sarua bae. Aya nu ngabunuh geus kaluar, aya nu ngabunuh di jero beuteung keneh, aya nu ngabunuh tibahaneun sarua. Lamun elatna min imlak besi pakir, tetep bae pembunuh keneh bae ngabunuh keneh bae haram hukum. Emangna urusan rezeki kumaha kitu ceuk Gusti Allah lahul rizqukum wa iyyahum. Muhammad bejakeun kepada kupar-kupar Mekah kunaon make jeung sieun pakir endahan dikubur hirup-hirup atawa diazdu dicabut teu diasupkeun ka peranakanana atawa manehanna ditahan peranakanana supaya ulah boga anak kabeh ngaranana yeuh nahnu narzukukum kaula nu agung anu ngarizkian aranjeun kabeh wa iyahum jeung anak emang maneh kitu nu ngarizkian kaula nu ngarizkian. Kurang makan kurang percaya ka Gusti Allah. Kurang keyakinan ka Gusti Allah. Gusti Allah ngajelaskeun wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Al-Qur'an teh tepati-pati anu lempang kumalandang di luhur bumi kecuali Allah nu bakal ngarizkian. Wari aya surat ti bupati mun maneh jadi PNS bakalna ieu aya gaji. Eselon hiji sekian, eselon dua kasihan, eselon tilu sekian, eselon tujuh sekian. Emang ayah kaya, andi ayah kan baiklah pokoknya eselon tujuh. Nah, itu berbagai golongan-golongan. Satu, dua, dan sekian. Guru! Golongan hiji sekian, dua sekian, tilu sekian. Itu keputusan. Tah, guys. Kuari diadukin. Percayaan keneh ke Gusti Allah, apa percayaan keneh keputusan bupati? Ternyata percayaan kene ka bupati padahal bupati ge menangin Allah paeh saruanya nage tapi kurang percayaan ka itu. Aduh aing mah dia besi teh digaji ah terus bebe digawe pokona besi teh digaji rempan aing teh asup di ngaguruan wah asana dipecat aing mah ke gaji heueuh aye ti Gusti Allah mah ieu acak Gusti Allah aing nu ngarizkian siapa ibadah bae ka aing sugan boga kasieun henteu henteu. Teu salat atuh biasa-biasa bae, tenang-tenang bae. Kalem-kalem bae. Teu puasa tenang-tenang bae. Tapi ku Allah dirizkian bae. Tah ieu urang mah percayaan kene ka makhluk dibandingkeun jeung ka Allah. Nu mantak ipis jasa iman. Entek terus aya pendidikan tasawuf. Maksudna supaya keyakinan ka Allah da mantep. Dididiklah supaya bergeser keyakinan teh ka Allah setik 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 supaya pol ka Gusti Allah.
kena boga pol ka Gusti di berbagai bab ieu keur bab rezeki bae polkeun ka Gusti Allah. Mendak lamun geus bisa pol ka Gusti Allah ti eueuh ka aya nang Allah. Kuari aya diurus ku Allah. Rizki teh ya geus ditulis memeh urang lahir. Geus maksum berarti kan geus aya bagianna nu bakal ka urang moal bisa ku batur nu ka batur moal bisa ku urang. Andai kata ku kumpulan sadunya deuk meunangkeun nu lain urang moal bisa. Nu lain jatah urang kumpulkeun jelema sadunya supaya ka urang moal bisa. Nu bakal lain ka urang tarik ka urang moal bisa. Nu bakal ka urang tahanan ku sadunya moal bisa datang bae. Tah supaya kayakinan kos kitu abe mantep ibadah ka Gusti Allah. Iyalah tasawuf ngaranna. Mulai urang boga kayakinan ka Gusti Allah. Geus aing mah dagang moal tani moal. Deka Allah bae. Aya, teu masalah. Aya sesuai mah jeung kelas teu masalah. Ngan aya teu sesuai jeung kelas ulah. Cek pamajikanana ka. Pan teu ka warung. Lah ka Allah bae pasrah. Ngojek atuh ka. Tah ngojek geus sarua teu kurang pasrah ka Allah. Pasrah wae ka Allah. Capoe dua poe ka. Ieu urang teu dahar-dahar geus kumaha Allah bae. Kieu bae tuh ka aing geus kos kieu urusanana kakak-kakak tuh ka Allah kulama deuk balik kieu tuh ulah aing balik bae. Mangkudan atuh aing butuh pangkasia. Tuh aing dibutuhkeun cek nyana, aing diparaban teu. Eta aing paraban urusan Allah. Aing butuh urusan aing. Aing puyeng cek nyana ieu kakak. Eta kudu ngaji. Deuk nasaub, deuk norekat kudu ngaji. Lamun teu ngaji cilaka. Cilaka. Aya pendidikan khusus supaya mantep keyakinan.